ampun Acep, cikeneh tos emam ayeuna hoyong emam deui. Ribut indung teh ngagoreng sangu. Kakah ngoleg Acep mah jeung Imi. Ih ampun. Lagu indung emam ngaganggu. Korea masak da gaduh usus crispy ieu teh. Enak teh ieu teh keur batur sangu mah guys. Nyakeun pisan si bumbuna teh. Beda jeung nu lain ieu masih ususna teh guys. Belaan check out 2 bungkus soalna Acep bisi hoyong nu teu ladana. Tara kaliwat komo bulan puasa daripada capek-capek masak komo ngadadak nyieun mah ah haroream teuing. Dia masa lalumu anu kabita eta ku abi tos disimpen dina keranjang kuning nya. Alim gontot Acep kana HP teh ih. Alim mamah mah Acep sok 5 menit nya 5 menit nya. Pusing ah daripada ogo sok am. Lumayan kengeng sabaraha huap ieu jeung nugget. Soalna rada teu raraos umbelan.